Maka tiang penyangga Al-Mu'awanah aya di pundak para alumni. Maju mundur pesantren Al-Mu'awanah tergantung alumni yang bicara syariat. Masih panjang ini yang selalu saya sampaikan. Kalau sudah Bapak Ibu para kiai santri faham dan tahu bahwa kondisi ini dalam posisi semrawut alias tidak beres, lalu apa kewajiban kita hari ini? Tugas santri, kiai, alumni dimanapun berada, siapapun alma maternya, kajian beda guru, beda pesantren. Pertama, pertahankan akidah Islamiyah, wabil khusus ajaran ahlus sunnah wal jamaah. Ini kewajiban kita semua. Pertahankan Islam, pertahankan akidah Islam, pertahankan ajaran ahlus sunnah wal jamaah. Nah, sababna agama Islam, ajaran ahlus sunnah wal jamaah harus dipertahankan mati-matian ku Bapak Ibu sadaya. Sederhana Bapak Ibu jawabanana, Allah jaminan agama Islam di Pabuaran, di Cianjur, di Jawa Barat, Islam bakal kuat selama-lamanya nepi ka tahun 2400 Masehi. Keterangan nu mana nu nyebutkeun agama Islam bakal kuat? Di Kecamatan Pagelaran nepi ka tahun 2300 Masehi. Allah na Quran hadis make da Pagelaran ge leutik, jadi teu asup kana peta dunia ge Allah. Ngan aya hadis Nabi sahih, la tazalu ta'ifatum min ummati zahirina alal haqqi hatta ya'tiya amrullahi ayyis-sa'ah. Sepanjang dunia masih berdiri belum kiamat, sepanjang matahari terbit di ufuk timur di pagi hari, selama matahari terbenam di ufuk barat di sore hari, selama dunia ini terus masih berputar, selama itu pulalah sekelompok umat kami, kata Nabi, mual eureun-eureun bakal aya umat kami anu terus izharul haqqi, bicara dan memperjuangkan benar yang sebenarnya. Mereka tidak akan menghitung apapun resikonya demi tegaknya kalimatullah yang ulya sampai kiamat. Mual eureun-eureun di bumi alam ieu aya umat Nabi anu terus memperjuangkan Islam, menyuarakan kebenaran, membicarakan hak. Tapi lain di Pagelaran, tapi lain di Cianjur. Kata Nabi, Islam mualeungit ti alam dunia, ari di Pagelaran mah eueuh jaminan. Kemungkinanana di Pagelaran bisa iya bisa tidak, Pak. Bisa agama Islam ke depan lebih subur, lebih maju, lebih oke, lebih kuat, lebih solid. Tetapi bisa juga sebaliknya, Islam bakal mundur pelan-pelan. Ulama na dicabut usia ku Allah satu persatu. Tuluy ninggalkeun putrana, incuna, buyutna, baona, janggawarengna, udeg-udeg gantung si ureng kol galeng terus kacang karapa-karapa kacang mawur paburantak paburaset nepi ka eueuh ngaranan ka dituna. No khawatir teh lamun keluarga dzurriyyah kiai anak incu ajengan geus mulai teu belajar agama, geus mulai meninggalkan pendidikan pesantren, geus mulai meninggalkan teu menggeluti 12 pan ilmu. Jadi lamun dzurriyyah ulama kiai geus jauh di pesantren, teu hafal nahwu shorof, teu hafal fikih, teu hafal hadis, teu hafal mustalah hadis, teu hafal ngaji ilmu balaghah, ilmu bayan, ilmu mantik, ilmu ma'ani, ilmu astronomi, ilmu arut. Dikhawatirkan
lambat laun pesantren mundur dan mundur. Naudzubillahi min dzalik. Termasuk al-muawanah, naudzubillah. Untung pesantren ini 82 tahun, hampir 1 abad, masih berdiri kokoh, masih memiliki banyak santri, masih memiliki banyak simpatisan. Dan ini harus ditiru oleh kiai-kiai lain, oleh pesantren-pesantren lain. Siapkan generasi yang akan datang sebelum generasi pertama wafat. Siapkan generasi yang handal, mampu jadi ulama, jadi alim, jadi kiai, yang siap menjawab semua kebutuhan Islam, kebutuhan umat, kebutuhan masyarakat. Jangan jadi generasi yang santai, jangan jadi generasi yang bodoh. Barudak santri ulah jadi umat anu awam bin belegok. Sabab kebodohan hanya mengantarkan kepada jurang kemiskinan dan kesengsaraan. Dan saya anggap kebodohan itu musuh yang harus dilawan. Cara anak kumah ngaji. Saya bercita-cita tibu budak hayang jadi polisi. Kalau tidak jadi TNI. Abdi ka inspirasi. Lajek abdi kan polisi, Pak. Di lalu lintas. Apalagi bahulapan, wah polisi lege. Jarang kayaknya ya polisi pakai motor gede. Bebeng. Kencak atuh pakai kotak lampu na furung. Burinyai kui ke anjing rai kabeh jelema. Lanjut aing jadi polisi di lalu lintas. Oke motor gede mual poe isuk sore balik ka imah, padahal motorna nu nagara lain nu manehana. Ari abdi resep pisan kana motor gede, sampai kain aing seneng kana motor gede eta. Cek abdi mun kitu aing hayang jadi polisi, abinya kalau motor gede eta. Sederhana. Anu kadua pun lanceuk lamun muka sapatu unggal poe pan dibuka sapatu teh. Amplop teh tara kurang teh 15 unggal poe teh aya amplopan duitan. Nyau polisi kitu kabeh nyau lanceuk aing ngungkul. Di dieu bisa polisi ulah tersinggung, saya cerita keluarganya, Pak. Saya cerita keluarga lanceuk aing lamun buka sapatu aya duitan lae atuh aing kabeta. Pakana cek pun bapak, mim sia yang jadi naon polisi. Kupun bapak disenserikeun abdi, mim. Lancek siamat tempo jangkung gede KBG awakna. Dari 12 bersaudara memang saya ditakdirkan Allah pangletikna aing pang penekna tungan sakit-sakitna awak teh matak make baju reuneuh teh abis sigarada jangkung meusan ieu. Bener, Bang. Lancek abdi kau jorong bodoh. Adi abdi wae aya nu beratna sakinta lebih. Coba jangkung gede dinalalang wae jujul. Aing sakit-sakitna. Pun adi mah baju teh geus sereg merketeng-teng geus teu meujeun aya cenah Kang Haji. Baju teh weuteuh kene ngan kaburu sareg manten. Geus teu meujeunna di manehna mah dipake ku abdi gongrang mah opataneun mah. Nasib tapikeun bae nya. Sanajan abdi awakna pang pendekna. Cek pun bapak, eueuh potongan pi polisieun sia mah. Awak pendek dari ukur cenah jadi polisi jadi tentara mah teu asal. Jebat cenah kudu olahraga, lari moal poe, kudu pinter renang, huntu beres ulah aya keuseun, kulit kudu bersih. Hari sia cek pun bapak ka abdi, jaba aya kurap jeung hapur deui sia mah. Huntu keuseun awak pendek moal katampak kehet. Jung sia maka ditu ka pasantren geus ka pasantren. Di pasantren mah nu hapur ge ditarima jeung moal diukur awakna ekeun bener Pak eta. Di pondok aing teu diukur jangkung, teu ditanya kulit hapur, teu ditarima langsung. 12 bersaudara nu teu jadi pegawai negeri na cuma abdi sorangan. Saya hanya satu-satunya anak ibu bapak saya yang jadi guru ngaji, guru abatafa. Saya yang jadi pimpinan pesantren. Cek teori mah abdi teh jabang ngumara, nutur-nutur pamajikan, nyalindung kagelung, ilmu nangan sakitu-kituna, sakolahna abdi mahanap. Dina buku kartu pengenal saya menang santri Miftah Farid ST. ST teh lain sarjana teknik, ST di Tasikmas sesepuh tahlil.
bener paling payu pisan kanu pae mah asal anu pae aing dionang wae jang tahlil lebih ke 3 desa 4 desa main pae pasti ngonang aing jang tahlil ka haji pang tahlil pang sesepuhan tahlil maka aing gelarna ST ieu sesepuh tahlil laku aing kana tahlil alhamdulillah di dieu ajengan ST sadaya ieu sesepuh tahlil hungkul ieu jadi datang ka dieu babahalan ST teh alhamdulillah tapi imam fakta pak keur ngagedean santri mata kudu bahagia santri di pesantren Al Muawanah kudu syukur jang aduh ibu bapak untung betapa bahagianya lamun ibu bapak boga budak hirup di pesantren insyaallah masa depan cemerlang amin ibu bapak mendidik anaknya ngaji di pesantren syukur-syukur jadi ulama kiai sama dengan ibu bapak bikin tabungan abadi yang kekal sampai di akhirat kelak ibu maut bapak maut bakal mengalir doa kebaikan berkat anak soleh jadi soleh kumaha lamun teu ngaji di pesantren eueuh rumus jelema kudu jadi soleh tanpa sentuhan agama matematika moal mampu nyolekeun anak-anak bangsa PKN moal mampu nyolekeun anak-anak bangsa bahasa Inggris moal mampu nyolekeun anak-anak bangsa bahasa Indonesia moal mampu nyolekeun anak-anak bangsa soleh teu soleh na manusia ti budak nepi ka dewasa nepi ka maut secara teori mutlak tergantung sentuhan religi sentuhan Islam sentuhan Quran nu aya dina hatena sejauh mana memahami agama sejauh mana anak memahami Islam bakal jadi tolok ukur kana kesolehanana di mana tempatna ya di pesantren di surau di masjid mata jadikan anak bapak ibu sing nyantri sina mondok kudu deus kudu bangga ulah disangka anu mahal dengan sarjana wungkul ulah disangka kaya raya dengan sarjana wungkul loba sarjana sangsara balangsak ingat ngomongkeun batur lanceuk abdi hiji dosen di perguruan tinggi di Bandung yang paling terkenal gelarna doktor tamat sakolana S3 geus beak ku lanceuk aing dihakan jeung sakola-sakolana beak eta sakolahan deui beak eta geus tamat S3 ek sakola naon deui da sakola nu leuwih tibatan S3 beak eta bener pas saya kabur saya punya rumah bertingkat saya rumah beton-beton saya punya asrama aula na wungkul aing nyieun 40 meter kali 20 meter 3 lantai ku aing dibangun di cor beton saya punya banyak santri insyaallah moal leuwih beda jeung jumlah pesantren Al Muawanah setiap hari lamun teu ceramah keluar saya mengajar pagi siang sore malam bertawakallah kepada Allah bersandarlah kepada Allah zahir batin Allah itu maha kaya Allah gudangna rezeki ulah ragu-ragu Allah sang segala-galanya Allah penolong yang menyelamatkan kita Allah gudangna rezeki aing sekolah SMP teu tamat ge ekonomi mah mapan moal ge ka Mekah pulang anting abdi mah satahun teu nincak Mekah boga hutang tetap saya lintah kabur lamun bapak ibu rek nanya soal Mekah ku aing pala dina tarang tapi 60 balik bae ku aing teu nyaho-nyaho jeung jalan tikus-tikusna ku aing katalar tahun 87 aing geus munga haji ongkos sagengan 2 juta aing geus munga haji nyaho Arafah teh gunul iwal aya jukut sakarepna eueuh tatangkalan sagede pelok-pelok acan ayeuna geus jarangkung badak sidak ieu nyaho melakna aing mah Masjid Nabawi nyaho leutikna teu sagede kitu Masjid Nabawi teh Pak ideal gede na tahun 81 ngan pedah make deklit can dibangun 85 selesai total pembangunan Masjid Nabawi anyar keneh tahun 80-an tahun 85 kumuh Masjid Nabawi rumah-rumah kumuh kabeh hotel cuma hiji di ujung hotel Ombroi nu pangjangkungna kabeh imah kumuh di Madinah ayeuna marakbak megah hotel lanceuk abdi bari sarjana dosen guru gablek mobil sakitu-kituna gablek duit ngan sakitu-kituna
aing mah duit 5 juta mah aing lagi geus dina pesak dina tangan pasti aing menang 5 juta mah leutikna menang teh dia menang aing 5 juta mah da panitia lagi geus mikir kita tadi aing mah standar tasik sakitu teh lain standar pagelaran cicing sia alhamdulillah itu matak mending jadi santri neng kapake ku jelema boro-boro geus bro lahirna beuteung keneh rek ngariung ngadoa baca Quran munajat bersama geus make kiai masih rakyat geus pinuh di imah di buruan nu monang rek hajat doa peda istrina hamil 4 bulan kiai alim can datang can maju-maju ngantosan pak ajengan ngantos pak kiai 2000 jelema teu dideuleu tah ngantosan ajengan nu hiji. Betul apa betul? Datang mah ajengan dar bubuka doa tahlil doa bersama baca Quran selesai 8 bulan ngalahirkeun parasan cukuran akekahan tasmiyah ngolang deui kiai budak narek asup sekolah SD indung bapana minta doa ngagegero deui kiai rek asup ke SMP neang kiai tamat perguruan tinggi di wisuda syukuran neang kiai budak narek ka pasantren ngagegero ka kiai ngaji na diuruk ku kiai khutbah Jumat ku kiai ngawuruk mingonan ku kiai ngaji ka santri ku kiai Rajaban Muludan Muharaman Agustusan neang kiai aya nu kawin hayang diserenkeun ku kiai saksi nikah ku kiai khutbah nikah ku kiai aya nu paeh bagi waris cekcok turun tangan kiai deui wae berangkat haji nah kiai ngadoana untung eueuh domareuneuh nyangka menang kiai nu sajena batak kiai kapake kabeh nepi ka paeh neang kiai we atak lamun Indonesia teu aya ulama ruksa pantas Imam Ghazali mengatakan al ulama usurujud dunya wa masabihul akhirah penerang lampu di dunia dan di akhirat teh ulama kiai lamun hiji desa hiji kecamatan ulama pesantren kiai wah kacau pak ngaleutna jelema moal teu siga ngaleut doma di sampalan moal puguh adi lanceukna moal boga konsep sabab lolobana jelema awam bodoh untungana aya ulama kiai alhamdulillah maka para kiai para alumni nu hadir saya berpesan hormati hargai ilmu ulama ilmu guru kita baik guru yang telah wafat meninggalkan kita baik muallim masyayikh yang masih hidup hari ini sebagai alma mater kita. Al-Mu'awanah ini adalah tolok ukur yang representatif wabil khusus di pagelaran pasantren teh jadi tolok ukur kapan ulama akan lahir dan jelema moal percaya eta kiai eta ajengan lamun teu puguh monokna ajengan karbitan moal diterima teu bisa ngaji atau tidak baca buku engke hasilna moal akul jeung batur memang aya ilmu anu cukup bisa belajar sorangan lamun rek belajar bahasa Inggris bahasa Sanskerta bahasa naon wae beuli kamus populer ti mimiti cara nulisna cara macana bahasa Indonesia nepi ka sunatna aya ari bahasa Inggris pan bahasa loba bohong nulisna one dibaca nawan kan teu akur tulisanana RICE rice dibaca rais hartina kejo beda jeung tulisan Arab apa adanya nu kitu bisa otodidak belajar sorangan pakai kamus populer teu ngarti nanyakeun ka batur tapi belajar ilmu syara ilmu tauhid ilmu fikih ilmu tasawuf nu sumberna kana Quran jeung hadis tapi bisa salah-salah kudu puguh guruna kudu jelas masyayikhna kudu jelas guru mursidna ngaji kudu ijazah sing bener coba lamun teu aya ulama kiai Indonesia mau jadi apa
nu matak pake rebutan ge ajengan mah salah doa cek manehanana nepi ka riweuh salah doa wae salah doa nya kenapa biarkan seperti air mengalir ka mana we hayang ngadoakeunana ieu mah beda salah doa dipesan di udag-udag kontroversi blos ke penjara tepuguh-puguh kira ku teu ngarti yang Sunda wae urang dieu ya Bapak Ibu ulama kiai teh sangat tipe kaputu paku na dunia penerang na dunia lampu untuk di akhirat insya Allah Allah gudang na rezeki bahagialah jadi ulama kiai domir na nepi ka akhirat nu matak ieu pasantren ku dipertahankeun lamun isuk pageto 10 tahun 15 tahun bakal datang al muawanah mengalami surut kemunduran naudzubillahi min dzalik lamun ieu pasantren mundur minimal santri ngurangan lain namahan padahal alumni selama 82 tahun puluhan ribu di luar tapi alumninya tak mikir kiai alumni kudu pinter kudu cerdas tapi kudu ngerti ulah pinter tapi teu ngerti maka tiang penyangga al-muawanah aya di pundak para alumni maju mundur pesantren al-muawanah tergantung alumni yang bicara syariat remuk rendang pesantren ini tergantung para alumni dan simpatisannya lamun alumni solid kabeh milu mikir komo alumni geus jadi kiai telah memetik buahnya dan memakan manis buahnya sing ingat jasa guru, jasa ulama berapa belas tahun guru kita membimbing, membagi, memberikan ilmu tanpa pamrih sok dibere naon kumaneh maka alumni lain sekedar datang sesalaman 50.000 amplop ka ajengan ka akang ka aang 50.000 mantong bedeuy eta alumni teu cerdas lain kitu reuning mah datang dodok boga program mana program jangka pendek reret bangunan bisi di alma mater urang aya nu kurang galang kompak bersatu dan bersama alumni 82 tahun pesantren piraku teu mentas di 30.000 acan minimalna piraku teu 10.000 acan saya yakin ieu pesantren moal kurang santri moal kurang kegiatan belajar mengajar namun alumni na paham lamun alumni aya 10.000 al-muawanah taruh we 3.000 mandul gabung alias teu boga anak tamah jeung teu laku saware piraku cek teori 7.000 teu baroga anak hiji-hiji acan ieu bicara teori lamun alumni ngarti alumni sadar takzim komo lamun melekat jiwa muridinna lain sekadar jadi murid da beda kang aya murid aya muridin beda muridin ini yo dihirmi persal daripada murid timimiti disiplinna ketaatanana daulahna ini yang sulit menumbuhkan jiwa muridin bukan hanya sekadar murid maka saya maunya al-muawanah bukan sekedar hubungan murid dengan guru dan murid mah hubunganana jeung guru tapi lamun muridin hubunganana jeung murabbi taat disiplin kajian geus kaluar di pesantren merasa memiliki merasa di pundaknya ada beban lamun 7.000 alumni al-muawanah tiap tahun masantrenkeun anakna ka al-muawanah hiji ewang berarti geus 7.000 alumni di dieu ieu pasantren moal cukup ulah alumni ribuan tapi anakna eueuh nu masantrenkeun ka al-muawanah padahal indungna apal abatasa di dieu bapakna ge alumni di pasantren ieu bapakna lila belajar ilmu di mama almarhum di pasantren ieu tapi begini keluar geus teu aya tanggung jawab keur memajukan pesantren naudzubillah dangukeun lamun al-muawanah mengalami masa-masa kemunduran padahal alumni na loba bari baroga anak ulah nyeri hate lamun abdi nyebutkeun itu alumni pengkhianat ulama
alumni pengkhianat guru, alumni pengkhianat murabi, alumni pengkhianat Islam, alumni pengkhianat Al-Quran, pengkhianat ulama, pengkhianat Allah, pengkhianat Rasul. Lamun nepi ka al muawanah bubar komo mundur. Alumni di mana-mana loba bari baroga anak mumul masantrenkeun ka al munawanah. Sadar kalian, kalian adalah pengecut dan pengkhianat ulama kiai. Lain kita ajengan aing mah hidang da ngarti. Tadi bare konsep teu bisi nyangka, wah ieu pasti masukan ke mana. Henteu aing sing cadu aing mah hidang da nyaho urusan ka pasantrenan. Makanya alumni teh lain sakadar datang sasalaman balik disangkana meni alumni teh ukur papanggih guru, da guru mah lain ukur ku butuh duit leutik. Leung basa mun barena 2 juta 5 juta 50.000 sama bari soeh duitna oge. Nah hina sia ka kiai ka guru bari duit 50.000 bari rawe. Siga kajengan sangsara we. Montong sakitu merena sing rada gede. Sing pantes da ilmu mah mahal alamatana naon moal kabeuli ku duit miliaran harga ilmu teh lamun sadar mah nya ieu sok. Entak punten ka akang saya ngalalangkunganan we abdi widi nyarios kieu. Taun ke alumni kudu geus berkiprah. Naon nu karek digarap bangunan nu mana nu dipikul biana penuh ku alumni. Ciptakan alumni yang solid. 100 tahun pesantren nanti kita peringati besar-besaran, persiapkan daerah menjelang 1 abad genap pesantren Al Muawanah yang jarang terjadi. Pesantren berdiri 100 tahun hanya terjadi di pagelaran ini. Ilamun tadi dijaga ku sararea, tadi emut ku sararea, alumni ampar-amparan wungkul, palalinter alumni teh, tapi teu mikir-mikir, kudu ditatar deui alumni kitu mah. Ampura mesin kolot ogenan kudu bismillah deui ilmu pangangeusan. Sing puguh sah ketua alumni nah. Bagi koordinator per kabupaten, per kecamatan. Kecamatan Cianjur hitung, maaf. Kecamatan kota, kabupaten sabaraha kecamatan. Di mana aya titik-titik alumni Al Muawanah nu eueuh datana guar deui teangan. Kanu pangkolotna tanyakeun saha baheula nu babarengan pasantren jeung abah nu inget di pagelaran di Al Muawanah, catetkeun teangan alamatna datana sing palid engke kumpulkeun rumuskan bersama. Ayo anakna anak urang pasantrenkeun sebagai ungkapan terima kasih, dan itu adalah hakikinya adalah alumni tanggung jawab ngagedekeun pasantren guru alma mater, hakikatna ikut bertanggung jawab demi kelangsungan Islam di Republik Indonesia ini. Menghidup suburkan agama Islam di Indonesia berarti Bapak ikut andil mempertahankan NKRI yang bersih, NKRI yang jujur, NKRI yang bersyariah. Lebih jauh lah Bapak Ibu tanggung jawab demi kelangsungan Islam di Republik Indonesia. Iya, ulah dianggap main-main. Ulah imah peleng alumni teh dionang satahun gitu datang teka dulu boro-boro mun hilang digegerok ku guru gitu datang. Mung masantrenkeun budak Al Muawanah padahal bapana ge masantren siga nu hanyakal bapana masantren ajengan mung masantrenkeun budakna Al Muawanah siga nu bapana ge hanyakal masantren di Al Muawanah manya nyesal lagorosu hatta akalna wa innana lanagrisa hatta yakulan nasu ba'dana. Guru kita muassis pesantren ini masyayikh kita berjuang mati-matian menanamkan benih-benih iman yang kalian miliki, yang kalian tahu, dan kalian yang memetik buah dan memakan manis buahnya. Bersyukurlah kepada Allah, bersyukurlah kepada orang-orang yang telah berjasa kepada kita. Ingat pesan Imam Abu Hamid Muhammad bin Hamid Al-Ghazali dalam Ihya-nya, bahwa orang tua itu paling tidak aya tilu temenang dibeda-beda diperlakukeunana, wajib ditakzimi, wajib dihormati. Hiji man waladaka, jelema nu ngalahirkeun anjeun, disebut indung bapa teges, itulah orang tua yang wajib dihormati, tidak boleh disakiti. Nu kadua man zawwajaka, jelema anu ngawalian anjeun, anu anakna kawin jeung anjeun, disebut mitoha.
Mitoha itu adalah orang tua indung bapa ngan cuma beda redaksi wungkul ulah beda perlakuan ka indung bapa jeung ka mitoha sing sarua doraka nganyerikeun mitoha sarua jeung ngana dia ya nganyeri ka indung pribadi ka bapa sorangan. Nu katilu kata Imam Al-Ghazali, man allamaka, orang tua kalian adalah guru yang telah mengajarkan ilmu syara, ilmu agama ka anjeun. Ingat-ingat, di pesantren dia orang belajar fikih, di pesantren dia orang belajar ilmu tasawuf, di pesantren dia orang mengenal Al-Quran, di pesantren dia belajar ilmu tauhid, di pesantren ini orang belajar nahwu sorof. Semua kitab kita pelajari dari berbagai fan, dari berbagai jurusan. Pernahkah alumni menghitung berapa ilmu ulama yang kita ambil? Berapa ilmu guru yang kita faham? Padahal satu kata saja, satu huruf lamun rek dibeli ku duit moal ka beuli ilmu Allah ratusan juta. Wajar lamun urang mulang tarima da syukurna ge ka Allah jeung ka jelema syukuran mah. Hadis mah geus nyarampak di sarerea ge. Tinggal realisasi. Jadi saya berpesan, pertama, menghidupkan pesantren adalah kewajiban para alumni, khususnya Al-Mu'awanah. Mempertahankan keadaan pesantren dari kegiatan belajar mengajar berarti kita ikut andil dalam rangka mempertahankan akidah Islam. Insya Allah Bapak dicatat sebagai mujahid fisabilillah, juga ikut andil dalam rangka mempertahankan NKRI yang bersih. Yang terakhir, ulah khilaf, syukur kita kepada guru, syukur kita kepada masyayikh, syukur kita kepada orang tua. Guru adalah orang tua segala-galanya. Nepi ka aya bahasa guru ratu wong atua karo. Meme indung bapa ge guru heula. Indung bapa maka anak kadang-kadang ukur mekelan teh nyaah kana pejitna sieun anak teu dahar, sieun anak ruden, sieun anak teu make. Mikir lebih kadinya nama, tapi guru ngaji kiai di pesantren lain cuma masalah makan minumna, yang dipikirkan kiai bagaimana akidahnya, bisi bengkok tauhidna, bisi salah ibadahna, bisi tebener ilmu tasawufna. Saja pemikiran teh di mana ngamukim keunana neangan tempatna supaya ilmuna berkah tur manfaat. Itulah dharma bakti guru kepada murid, kepada alumni. Wajib kita bersyukur jeung kudu mulang tarima kana jasa-jasa almarhum. Minimal wujudkeun mulai isuk kabeh alumni nu hadir ayeuna ulah wakabalik badami mikir ek bulan mana urang mimiti ngasupkeun budak urang masantren ka Al-Mu'awanah. Tong loba teuing ca abdi aya 5.000 we alumni, hiji ewang boga anakna, berarti aya santri baru bakal 5.000 ek sagede kumaha ieu pesantren. Bapak punya andil besar, punya saham nanti di hadapan Allah. Ulah teu datang atau datang, geus nyaho alumni poe Kemis datang, poe Salasa sasalaman tuluy mantong istighfar sia bejakeun cek aing teu ka alumni. Lain punya butuh uang 50.000. Bukan hanya butuh uang 20.000. Kiai bukan hanya butuh uang recehan, butuhna uang gedean. Masa uang recehan? Tapi pesantren adalah harga mati yang harus kita pertahankan sebagai basis benteng pemertahan agama Islam, khususnya di Pulau Jawa, di Republik Indonesia ini. Bapak Ibu simkuring memperkecil dalil ngahaja da ahli dalil wungkul, ngahaja ngomong teh ngomongkeun utara diomongkeun ku batur. Dari dalil mah ieu pabrik pabinihanana bisi abdi wae ngaco. Mudah-mudahan sakali deui umat Islam kaum muslimin wabil khusus sadaya simpatisan termasuk pemerintahan yang mendukung dan alumni terhadap kehadiran pesantren Al-Mu'awanah ini. Mohon Al-Mu'awanah itu lepas tadi harus saya Al-Mu'awanah. Mudah-mudahan dicatat Allah Ta'ala sebagai manusia-manusia pejuang-pejuang agama, sebagai mujahid-mujahid fi sabilillah sing barokah rizkina amin, barokah ilmu'na amin. Ku Allah Ta'ala diwaris halawatal iman sing dugi ka ulama jantan ulama ahli ma'rifat, ulama Allah, ulama ul akhirah.